Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereyeh deui. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang. Anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun koswara yasana Bapak S. Sukandar. Teh kanca parantos dugi ka atuh datong boro dipekprek sakalian kepencet oge geuning sakitu seueulna. Mana barakatak teh ucup mani ngagak-gak teu kaampeuh ngadenge caritaan koswara. Oge teu kuat nahan piseurieun mireungeuh beungeut si Deme kolot-kolot lawa-lawe jebleh. Bet ditilik-tilik teh siga monyet ngarenyohan. Ah, duit kadinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Bok-bok atuh, Deme. Terangkeun. Ulah ngaraguan dewek amek deui. Ari teu sieun disunatan deui mah. Ceuk koswara bari nungkupan biwirna. Nahan piseurieun. Sok kagugu ku polahna ucup. Kanca dangu, si Otoy jeung Tarmedi nuharita geus jadi pacundang bari cari nekul. Ting panolohok ngadenge ucup nu ngagak-gak bangun ngeunaheuna keur teh. Sering manehna oge pupuringisan marukana nyawe si Deme teh rek diperekpak si Ki Kanyutna. Asal nama kagungan Haji Mukni, urang suka haji. Si Deme balaka aya nama. Jadi sia nu ngagarong jeung ngarogahala Pak Haji Mukni teh. Sanes kuring. Siap Anwar. Kuring mah ngan sakadar ngabantu. Jeung saha sia batur teh? Koswara terus telepek ka si Deme. Sareng itu Tarmedi setan sia. Ceuk Koswara bari kaprot si Deme dicabok. Eukeur mah geus unggar urut ditimpah carehamna ku ucup. Atuh pluk we huntuna nu tonggar teh coplok. Ngan teu kautahkeun da kaburu nyeglong asup kana genggerong. Kroyong Koswara nyempeurkeun Tarmedi. Atuh Tarmedi mani pupurungkutan sieuneun. Habek we ditajong bobokongna. Ngalubarkeun nafsuna nu geus sakitu lilana dipendem. Maksud males ka nyeri kanu ngarogahala bapa kukutna. Luak liek neungan Cep Anwar, tapi luput teu katempo. Da tadi oge. Barang reributan terus bae malangpret bareng jeung Cep Kardi.
Si kede, katut sahudi. Tapi maburna tekebat. Lantaran diditu di dia, geus dijaga ku polisi nu baris pinang kepenana. Atuh, kari karawak-karawak we ditewakan. Ngencep Anwar nu teu kungsi katewak teh. Lantaran manehna mah ti paneuri. Neuleu batur-baturna ditangkepan teh, belenyang we lompat balik deui. Tuluy nyumput nyusup dina rungkun anu ngajumpluk. Koswara sabada papatah pikeun ngajaga si Deme, si Otoy, jeung si Tarmedi anu teu walakaya. Manehna belenyang we tidinya. Maksudna mah rek nyusul Cep Anwar. Kanyeri dina cirahna mah geus teu dirasa deui. Lantaran parasaanana kalindih ku ngagedurna nafsu nu hayang males ka Cep Anwar. Srog katagalan nu rembet pinuh kurungkun-rungkun saliara. Jukut ngejemrung bangun tara kasaba ku jelema. Memang eta teh baheulana tegal panganggonan. Ngan saprak Cep Kardi ngaraja leutik barudak angon teh eueuh nu wanieun lunta lantok kadinya. Lantaran mundingna sok digaranggu ku jalma-jalma galoreng pucus. Kasuara luak lieuk panonang ulincer kaditu kadieu. Teu sirikna unggal rungkun saliara diimeutan hiji-hiji. Kalah ku hantem ditelek-telek antukna mah. Tembong dinu ngajumpluk panggedena. Bangun aya anu keur nyusup. Dahan jeung dauna aroyag. Padahal harita teh eueuh angin nu agelebung. Teu pisan-pisan manehna boga kapastian yen nu jahat teh nyumput di dinya. Ngan ieu mah suganan kasurung kurasa kacurigaan. Samemehna neangan ka tempat sejen teh leuwih hade nitenan ka dinya we heula. Sabab teu galan teh kacida loyogna lamun seuk dipake panyumputan. Rungkun saliarana jarangkung tur garomplok turug-turug jukutna ngajejemrung. Ketayap, ketayap. Kasuara leumpang dodongkoan nyampeurkeun. Muliwet kabelah ditu sanggan teu kanyahoan ku nu rek dibetahkeun. Bisi enya eta nu katembong keur nyusup teh jelema. Ari koreleng muter jadi jelok ti tukangeunana. Bener we. Manusa keur nyusup kuluna nyungkur buni kawas begu keur susungkrud. Tapi orok kaya bujurna mah nyemplong. Memang lamun ditempo ti hareup mah moal kaciri. Sidik nu keur nyusup teh Cep Anwar nu kumanehna keur diteangan. Puguh keur ngadadempes nyingkahan kasieun bari deg-degan Ratu Gatena. Ari ieu jojol durung gue digusur. Cep Anwar meni ngagorowok rewas pacampur jeung sieun. Jaba beungeut ngarasa perih. Taradas sarta kakaut ku cucuk saliara sanajan bener ge pinuh ku jukut teu wudu beungeutna karasa nyeri. Berengkal. Cep Anwar hudang. Sot dilesotkeun si nanang tungheula. Bari sieun Cep Anwar sebrut we narajang ku tonjokan-tonjokan nu ngababi buta. Tapi ku kasuara teu dibere minge. Anwar. Gera deuleu yeuh. Peuting tadi aing disiksa ku si lain. Sok ayeuna urang patutunggalan. Gera bijieukeun pangarti teh. Lah, ngontong miwir sia. Bersebrut we di narajang. Perep Cep Anwar ngeplos lumeh ditakis. Sarta habek we gadona ditimpa. Lengah. Terus ngabangkiung, habek di beuteungna ditonjok kagok. Curungkunung, awakna kas kucing melentung. Cekuk, ditinggang carehamna. Aduh, cedeng. Huntuna coplok sadua-dua. Terus disusul iga burungna. Gerowok, Cep Anwar ngagero. Habek deh, ditimpah beuteungna. Cep Anwar nguriling kaos pangala tuh. Ribuna lain lumayan. Manehna tepisan dibere dangka. Sarta antuk nama solonton solonton gebru weh namru bari hahargungan. Kancadang geus karuhan Cep Anwar taya dayana. Kosuara teu panjang mikir brug duwe Cep Anwar digusur sukuna. Atuh sajeroning digusur teh
Trepeh kokowongan, kawas anjing kadempet pantoe, bari ampun-ampunan. Lantaran huluna tiba baranting kana taneuh, tempo-tempo kana batu. Ngan untungna, ngagusurna ditangkarakeun. Lamun seuk nangkub mah, moal bawa, beungeutna bakal pasiksak. Ngan hadena, Koswara paamprok jeung Aburalan palurah. Dua kampung. Coli Haji Hasan Gapur. Diiring ku pangeusi Lembur Sukasari jeung Maman. Anu diiringkeun kujuh di Katut Usman. Anu tas ngabeledig Cep Kardi. Pangeusi Sukasari harita panasaran. Rek ngadeg-deg tempat ta Cep Kardi. Nu harita geus sumebar beja. Yen keur diburak-barik ku pihak polisi. Terojol di tibelah wetan Aburalan polisi nu samagrang ku pakarang ngagiringkeun babandan. Ti antarana Cep Kardi sabaturna anu geus teu walah kaya nyandang tatali. Sedengkeun Inspektur Rahman ngagedig pangheulana. Red Inspektur Rahman ka Koswara nu keur ngagugusur suku Cep Anwar. Kuat nyamperkeun. Baripok nyarita setengah ngahulag kana kalakuan anak Koswara nu ingkar tina kamanusaan. Ih, tak ada gitu ye. Geus benang matalikung we, teu kudu digusur. Ya, bebengok nan wae garong. Sareng ngaro gahalapun bapak teh Pak Inspektur. Buktosna ieu lalepen Pak Haji anu kapedak ti si Deme. Koswara mereka terangan, bari nembongkeun ali emas mata pirus. Lah, kutan? Inspektur Rahman kaget. Ya syukur we atuh, Yi. Nyana eta we tindakan teh. Atuh kada kitu lah. Sing emut ceuk Akang ti heula. Kapan urang mah ngandar mah ngajalankeun tugas kewajiban. Pikeun newak nu jarahat. Henteu nganung harti. Urang dimenangkeun ngayakeun tindakan samenang-menang. Ya rumaos we pa lepat tos teu kaampeuh na nafsu. Koswara ngerasa era ku Inspektur Rahman. Oge ku Pak Haji Hasan Gapur. Nu tita tadi gawena teh neuteup seukeut sanajan henteu pok. Tapi tembong dina sorot panona. Anjeunna teu panujuan sarta siga nu nganahanaha kana laku petana Koswara kitu. Geus kitu mah. Bring arindit deui ti dinya. Nyampeurkeun Tarmedi. Si Deme, si Otoy, anuker dijaraga ku Ucup, Ki Paki jeung Ki Ardi. Delila legedeut deui we babandan teh digiringkeun ka balai desa. Nuluturkeun teh teu wudu bari eak-eakan saruka bunga. Lantaran ku katangkepna Cep Kardi sakomprotanana. Lembur Sukasari geus tangtu bakal aman tina gangguanana jalma-jalma nu teu tarangung jawab. Anu salila hirupna teh ngan nimbulkeun kariwuhan-kariwuhan ngaganggu katengtreman rumah tangga batur. Para anggota polisi katut Inspektur Rahman sapara kanca teu wudu pada ngeluk-ngelukeun ku pangeusi Lembur. Komo Inspektur Rahman jeung Koswara mah anu pangheulana kebek pinuh ku pamuji lantaran nya ku ieu dua jago cenah. Mal burak-barik tempat pamayanan Cep Kardi teh. Kanca dangu sadayana. Geus lain catur keneun deui. Kumaha ibur guyurna seah earna nu pinuh ku beja jeung carita di dua tempat. Tina hal katangkapna Cep Kardi rejeung Cep Anwar sakomplotanana. Di Sukasari geus jadi sabiwir hiji ngawangun carita nu taya pegatna. Boh di jalan, boh di warung,
di balai desa, di sawah jeung di tampian pendekna, di arambeng di mana-mana. Sok asal aya kasempetan pikeun ngadongeng, kabeh pada nyeritakeun kajadian nu tacan sabara lilana. Cep Kardi sabaturna jadi jejer omongkeunin laku lampahna. Biasana tuluy ngagilek ngalem muji-muji kanu newak anu geus kanyahoan ku balarea. Horeng si mana horeng, gening Inspektur Rahman jeung Koswara, anak kukutna Haji Mugni, jalma beunghar di Sukahaji. Nya kitu deui dipagarsih, teleh geunjleungna, ngaguruh kunu ngawadul, ngagorah kunu ngarupat, bari ditungtungan ku henteu sangka cenah. Si mana horeng nu boga kalakuan jahat teh geuning deukeut-deukeut anak taleus, bet lain nu jauh. Ieu mah jelema nu saban poe padeuleubeungeut, da puguh batur salembur. Cep Anwar anakna juragan baraja anu dipagarsih mah pangjegudna. Dasar watekna jelema sagala sok kapapanjangan. Ieu ge nya kitu. Dina nyaritakeun kagorenganna Cep Anwar teh, antukna jadi mebet melit kakolotna. Urang kumaha bageur sarta beungharna. Tapi nah, ari anakna bet boga kalakuan eueuh-eueuh. Mana kitu oge cenah salah ngadidikna. Moga teuing anak nu matak salah. Cep Anwar melengkung bekas nyalahan. Ku kitu teh mah bohongan. Aya paribasa, kaciwit kulit kabawa daging. Untung teu kacewol jeung tulang-tulangna oge. Ngaran Koswara jadi moyan. Sapagarsih mah geus taya nu bireuk deui. Jen eta teh alona Mang Suha. Anu saterusna diaku anak ku Pak Haji Mugni. Lantaran bareto kungsi nulungan Nyimas Hayati tina gangguan tukang-tukang jamret. Anu kabuktian nu baroga dosana teh tayalian Cep Anwar jeung baturna keneh. Kitu deui anu ngagarong jeung ngarogahala Pak Haji Mugni. Oge dilakukeun ku Cep Anwar sabatur-baturna. Anu matak satungtung Koswara aya di Sukahaji, semah-semah teh saban peuting rabul daratang. Dadakuna mah ngiring bingah ka Pak Haji dumeh nu boga dosana kapanggih. Tapi sanyana mah panasaran hayang jongok jeung Koswara. Hayang ngadenge dongeng nu sabenerna kumaha cara-carana waktu newak Cep Anwar sakomplotanana. Pikeun Pak Haji Mugni mah jadi asa beuki reureug we, beuki sugema. Sabab kaimpungan ku jalma-jalma teh asa jadi tambah loba baraya. Atuh ka Koswara sapara kanca geus lain caturkeun deui. Dina ngebrehkeun katumari manana. Sajabana tinggal rasa sugema dumeh nu boga dosana geus kabekuk. Oge ngarasa untung nu lain lumayan. Lantaran barang-barangna nu tadina geus dianggap deungit teh ayeuna sabagian gede geus bisa kapi milik deui. Kahamid kacida nyaheunana geus teu asa jeung jiga. Ongkoh nilik hubunganana jeung Nyi Hayati sanajan tacan nembrak oge. Masing-masing masih keneh nyamunikeun kreteg hatena. Tapi geus katulup geus kajudi yen hubunganana ieu dua japati teh henteu sabongbrong. Aya tatali asih nu nganteng anu beuki dieu beuki masket montel. Anu matak boh Pak Haji Mugni boh Bu Haji Hamidah najan bari demit duanana geus paheut papada samiuk yen Nyi Hayati rek dirangkepkeun ka Hamid. Tinggal nunggu waktu nu mustari pikeun matotoskeun jenisna. Atuh boh ka Koswara boh ka Ucup najan karek saliwat geus diseleser tina hal kaayanan Hamid anu meunang jawaban nyugemakeun pisan. Yen Hamid teh masih keneh lelengohan geus teu bogaan bapa hirup kadua indungna. Hiji mangsa kira-kira rek deukeut ka lohor Koswara, Ucup, Kipakih
Hamid jeung Mang Suha. Karek daratang tas timang oyot di sasak gantung paman guruna Koswara. Tidinya terus kapabaing di pangarang guruna Koswara. Anu dina balikna teh tewudu Koswara di bahanan kurupa-rupa pituah jeung pepeling nu kacida munelna. Pikeun pibekeleun sajeroning hirup di alam pana. Kukitu teh amah. Ngaran-ngaran guru kamurid. Kanyahna teh teu oleh nganteng. Teu beda we ti kanyah hiji bapa ka anakna. Dina baralikna henteu terus ka imah Pa Haji Mugni. Tapi nyarimbang heula ka Mang Suha. Malah sarolat lohorna oge ngaradon bae di dinya. Beres surat lohor terus di galuntreng ngalobrol. Bilah mah harita teh keur neruskeun hanca ngabersihan ramat lancah. Anu pakuranteng teu beda we ti kawat telepon. Maklum aya bulana ditinggalkeun ngendong di Pa Haji. Ayeuna kakara sawatara poe dieusian deui. Atuh teu wudu jero imah teh mani barala. Sabot Koswara keur upleg ngobrol. Keteplik di jalan Pagarsih aya keretek ngaliwat. Sakur nu kajalanan mah kabeh oge pada tinglalieuk ngarasa kabengbat. Eukeur mah keretekna hade barlen-barena masih keneh beuteuh harerang. Kudana jangkung gede gagah beregege turug-turug rarahabna meni obroy ting karilap katojo ku sinar panon poe nu keur meujehna manceran. Nuntupakna duaan kadua kusir lalaki ngora keneh. Palebah pasar regeureun keretek teh. Musa urang nanyakeun ka tukang beca anu ngabaguk di dinya. Di mana cenah bumina Pa Haji Mugni? Nu ditanya memang nu ngajalankeun becana Pa Haji. Atau terus we dituduhkeun ku tunjukna kalawan talete. Cenah eta tah caket bumina padalang apek Gunawijaya di Gang Sukahaji palih kaler. Sanggeus nyebutkeun nuhun mah keretek teh dipajukeun deui. Telila anjog kahareupeun Imah Haji Mugni satuluyna pupuntenan. Yah, mangga calik. Sora Pa Haji Mugni ti jero imah. Rai panto dibuka ti jero. Lol, nu boga sora nempo. Bade kasaha kasep? Pa Haji Mugni nanya kasemah. Dumeh nu datang teh anyar pinanggih. Abdi teh pun maman ti Sukasari. Maksade bade ka aye engkos. Semah teh nerangkeun maneh nu tayalian. Maman salakina lilis. Hai, cep maman. Oh, mangga tuh linggi. Pa Haji Mugni geus teu asa-asa deui. Ngajan bener kakara papanggih. Ngadenge beja-beja bae mah. Geus ti Koswara. Yen maman teh minantuna Pa Haji Hasan Gapur. Mangga, Pak. Sakadapa tuhnya bade ngawartosan heula rerencangan itu tuh di jalan. Maman bari nunjuk kana keretekna. Kajengkang, maman nyamperkeun Juhdi nu harita keur nangtung gigireun kudana si Gembang. Cacarita sakeudeung, leos deui we maman nyamperkeun Haji Mugni. Sedengkeun Juhdi nungtun kuda dibawa asup ka pakarangan. Sarta sanggeusna dicantolan. Juhdi nuturkeun. Las blus arasup ka jero. Gek dariuk ditepas di sanghareupan ku Haji Mugni. Aya kapriyogian naon cep kepunanak teh. Pa Haji Mugni ngamimitian nyarita nanya ka maman. Leres pak. Saleres nama abdi teh di piwarang kupun bapak ngangkir aye engkos sareng sadayana rerencangan we ti Garut. Saurna teh sate acan marulih teh palai tepang heula kitu tah saurna mah. Walon maman
tetinggal tirengku. Oh, sumuhun. Wah, saya antosan bae atuh, kasep sekedapnya. Nuju di pilari ka Obumina Kisuha. Ada tianjing, tianjing kene teteh. Marios neteh. Kacarios nama cenah bade kamang oyot sarang kapabaing di pangarang. Kan cadang, Nyihayati nu harita keur dititah neang teh. Jalana mabal, mapai-mapai susukan, motong kompas ngarah deket. Jog kapipiren imah Mang Suha, dicitepus. Nyurungkeun panto dapur, pageuh, kureleng ka tukang. Kasampak teh, nurek diteang, keur ngadarongeng keneh. Ngan Hamid, kabeneran, keur ka jalan rek meuli rokok. Aeh, geuning ati, aeh naon at? Koswara nu pangheulana nempo gancang nanya. Di piwarang ku apa, milarian kakak? Aya tamu, saurna teh. Aya tamu. Walon Nyihayati bari gek diuk, panonna rarat-reret bangun aya nu diteangan. Tamu ti mana, at? Ti Garut kitu. Koswara nanyana sewot bari cengkat. Sukasari, pameget duaan. Walon Nyihayati bari tetep rarat-reret. Juga payun, nagala rokok, cepamit mah, nyimas. Cek biilah surti, kana petapolah na Nyihayati. Maksud nama, ngageh-geihkan. Oh iya, datu naroskan. Yang ilak, Nyihayati baud. Tapi telila bala nyai imut, bari banget mah ucuy. Rada kapiring letik, dumeh rengkak polana, keteguh kubiilah. Tos sepuat. Koswara nanya deui kanukeur samar kolese. Sumuhun. Anum keneh dua nana oge. Nyihayati rada gempur. Ngerasakeul ku biijah. Ku asa diceplak pahangkeun. Nah, ayo atuh. Bisi nya aya penting. Koswara ngajakan Indit kaki paki jeung ka Ucup. Ya nam atuh. Nam atuh ati ti payun. Har, engke atuh Nyimas mah. Maknya bae ce pamit dikantunkeun ku sadayana. Bilah keukeuh ngagonyak ka Nyi Parawan. Alah. Eta bibinya mani mata karehe. Dicetot gerak keh. Nyihayati nu harita geus nangtung. Alik merong ka biilah semukeuheul. Sedang beungeutna re deui eucuy. Bibi mah ngelingan we Nyimas. Panginten teh saur cep mit teh. Ku harianeun dikantunkeun ku Nyimas. Ku sadayana. Cek biilah bari nyikikik seuri. Ya mohon atuh. Ati mah antosan heula we di dieu. Saurkeun we ka Kang Min, kakak mah tos dipayun kitu. Koswara mairan bari nyerengeh ka Nyihayati. Tuh, acap engkos mah, ngerasa. Aduh. Bilah ngagurupug. Nyaritana tekebat. Kaburu di jembel manten, kunyah Hayati. Hagsiah, kerasa sugan. Gus dicerantot mah. Pekadinya ngecap si ditepupugu. Nyihayati gergeten. Benar-benar si ganu amak. Alah, iya mah boga dunungan tehnya galaknya. Bilah bari ngusap-ngusap leungeuna nu dijembel. Tapi ari bibirna mah ngarenyung imut. Kayungyun ku polahna Nyihayati. Nya pekatuh. Ati, nya kakak ti payun. Koswara teu malire kanukeur kuraweud baeut. Lewas we Indit nuturkeun kipakih jeung Ucup. Nyihayati mah gek diuk deui, delek ka biilah. Piler Hayati ka Mang Suha. Jus-jis sorangan. Tapi puguh memang nu geulis. Kitu petate, lain mata krehe. Ieu mah kalah ka beuki nambahan lucu, beuki nambahan manis we nu aya. Ge sakrap deui ge. Ngurunyung geura Nyimas. Ka pasar panginten, ngagaleuh rokona teh. Ceuk Mang Suha
maksudna mah meperanukeur keuheul. Tapi katampana ku Nya Hayati mah sabalikna. Jadi beki asa pada ngeureuyan. Kanca dangu sadayana. Geloprak. Di luar sada nu ngadupak gantar pamoyanan. Tiluanana meh bareng ngaralieuk melong lawang panto nu molongo. Ayohol teh. Hamid kakara muncengis tas meuli rokok. Serengeh bilah seuri bari nyiwit pingping Yimojang. Nu diciwit ka gurubug. Ngadilah kanu deleka. Giler kanu anjar datang. Siak. Rei. Beungeut na eucey. Geuning aya Ati. Dupi nu sanesna kamarana ieu teh Bi. Hamid satuluyna nanyakeun Koswara, pada harita teu kasampak di dinya. Tos diparayun, Cep. Be, ieu geuning disusulan ye ku Nyimas. Aya tamu saurang teh ti Sukasari. Bilih Cep keueung mah. Engke Muli, yang haja Nyimas ditahan ku si Bibi teh kang warencangan di jalan. Engko Nyimasna teras mugen deh. Sorna teh bade bade ngantosan nunuju ngagaleh rokok. Kitu tah saurna teh. Bila nyikikik seuri bari ngaret ka Nya Hayati. Pek. Baku atos ngawitan deh teh Bibi mah. Nya Hayati gancang nempas. Bari ngulangkeun leungeuna siga nu rek nyiwit. Bendunya ada sumuhun teh. Bila nyikikik deui. Bari ngejat meulit kana tonggong Mang Suha anu diukna teu jauh di dinya. Geuning kalah kaparasea. Hamid seuri. Kayungyun ku polah bijah jeung bebenena nu sakitu intimna. Heuri oge, heuri lucu. Nembrakeun ka deudeuh nu taya watas wangenna. Emang atuh At, urang nulih wae yeuh ah. Hamid ngejakan balik. Mohon ah. Iye oge anu dipasean bae tah ku si Bibi. Nya Hayati ngadelek kanu keur nangkod dina tonggongna Mang Suha. Nyemangat teuing. Jangan ngateh teuing. Hari mau ngantosan sepuh di dieu mah. Bijah nempo ti tukangan salakina bari nyirihil. Bibi mah. Nya Hayati ngamonyongan. Lucunya Nyimas. Mung sanes ka Bibi atuh ngamonyongkeun lambe teh. Eta tah kedah kataeun. Bit. Bilah ngabalieur nahan piseurieun. Si Bibi mah teu oenyeh nya. Nya Hayati ngajebian. Geus kitu mah leos weh. Nya Hayati jeung Hamid kaluar ti imah Mang Suha. Lembangna pairing-iring. Hamid ngiclik paneuri. Panona rutret kanu beuneur ngeplok jeung kanu babarasatan dihanap ngorebat bitis nu geulis. Tamu sahanya At. Hamid nanya bari tongoy we leumpang neuteup nu aya di hareupeunana. Duka, da pamaget duaan. Walon Nya Hayati bari ngalieu ka tukang. Ari suku terus ngalengkah. Geclek, nincak logak. Upama teu kaburu ditahan ku Hamid mah handeu. Nya Hayati tangtu ngedeprek ulah-ulah bisa tigujubar kasusukan citepus. Tapi teu burung we suku namah nyerieun. Dati jali keuh leumpangna jadi ingkud-ingkudan.
Alah, buah misa. Alah, buah misa lah, At. Liren hulawai atuh. Cek Hamid bari nyekelan leungeun Nyi Hayati. Gek Nyi Hayati diuk aniprak sisi jalan. Suku dua anak dilonjorkeun, bari sengar-sengir nyerieun. Aduh. Pokna, cecekolanana dicekelan. Karayam, nu tijalikeuh teh disasar cecekolanana diurutan kawaseueuh we bisa menerkeun nu misalah. Hantam cecekolanana jeung ramo-ramo sukuna dipencetan jeung didudutan sina lalempeng uratna. Ras Hamid kana fik nu biasana tara tinggaleun tina sakucalanana. Dirampa teh bet nyawe aya terus weh dikodok. Deh, kalaresan aya pik. Pokna setengah rewas, bari ledak-ledak dibalurkeun, diurutkeun lalaunan. Nyi Hayati nyingsatkeun sampingna supaya Hamid teu kagok ngurutan. Ari red mireungeuh bitis Nyi Hayati nu nae koneng ngagelempong bersih. Taya hiji tapak borok. Dedeuleuan teh. Aya nu ngaburinyai. Hamid hatena ngalenyap. Anu ditungtungan kuting sariak sagala. Geus puguh jajantungna mah ti tadi oge geus motah lir nutu tunggulan. Ngadadak leungeun nu keur dipake ngurut teh lilinieun. Duka teuingnya Hamid bisa ngurut. Duka pedah suku tijalikeuh teh. Memang taya urat-uratna nu misalah. Desa geusna diurut teh sukuna jadi bisa ditincakeun deui teu nyeri teuing cara tadi. Alhamdulillah, tos teu pati nyeri teuing ayeuna mah. Ceuk Nyi Hayati sorana ngageter, bari mecak ngalengkahkeun sukuna. Ya nuhun atuh. Ari teu katerasan mah. Sora Hamid oge ngageter. Geus kitu mah bring atuh lalumpang deui. Kabeneran jalan sisi susukan teh ayeuna mah rada lega meusan. Atuh samemena Hamid ngarendeng bari telepot nyekelan leungeun Nyi Hayati ngajaga bisi labuh deui. Lila-lila mah teu karasa leungeun Hamid jadi meulit kana cangkeng Nyi Hayati nu lengkeh. Paingan asa garejed deumpang teh da pagegeye. Kanyawan-kanyawan soteh barang geus anjog ka kebon tukangan imah. Leungeun anu meurit cangkeng teh kaleket pisan di udarna. Aduh, ngapunten At. Sanes diaja. Duh. Lumaos teh gedeuh leungeun teh bet loyor nya mawa karep sorangan. Hati dia atuh da bet cileureun mun tepak leungeun nu colonos oncomeos teh. Hamid kawas nu sasadu menta dihampura. Bibirna mah renya-renyu nahan piseurieun. Bari hatena guligah pinuh kasugemaan. Nyi Hayati teu nembalan. Ngajang ngilek bari ngadelek. Malik deui ka Hamid. Bari ngawet ngegel bibir. Panon mah mencrong neuteup seukeut. Pinuh ku kadeudeuh jeung kageugeut. Leubeut kumamanis asihna birahi. Anu geus kaancikan sang asmara. Aduh kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.